Bismillahirrahmanirrahim. Iya teh masih kena ngajelaskeun hukum nun mati, nun paeh, nun sukun jeung tanwin. Janten di mana-mana aya nun sukun atawa ayatan win an inun mayunan huruf Arab, huruf hijaiyah lah. Salah sahijina huruf hijaiyah anu 28. Maka hukum macana eta nun paeh jeung tanwin teh aya opat. Nu kahiji idhar teh jelas lah intina mah. Berarti si nun paehna kudu dijelaskeun an in un. Tanwina oge kudu dijelaskeun an in un ulah ao eo ulah kitu. Eta mah teh jelas. Nu kadua hukum nun paeh jeung tanwin teh si nun jeung paeh jeung tanwina kudu diidgham. Ngeun idghamna teh aya diasupkeun atau idgham teh nya. Ngeun idghamna teh aya dua bagian. Tos insyaallah da geus kamari ieu mangabalikan. Tah sebelum pembagian idgham, huruf idgham teh aya sabaraha? Aya opat. Wah, aya opat atuh aya genep. Dikumpulkeun dina naon? Dina Lapad yar maluna. Yar maluna. Cenah naon yar lamuna oge da anger-anger keneh eta. Yar maluna, naon cenah? Yar maluna. Naon yar maluna teh naon wae? Hiji ya, dua ro, tilu mim, opat, lima genep. Nah, huruf idgham teh idgham tina nun paeh jeung tanwin aya genep. Janten kitu deh pajak. Di mana-mana aya nun maot atawa nun sukun atawa aya tanwin mayunan salah sahiji huruf yar maluna, mayunan iya, ro atawa lam dan seterusnya we nu genep eta. Maka si nun paeh atawa tanwina teh kudu diidghamkeun. Diasupkeun kana eta huruf anu genep. Jadi si nun paeh jeung tanwina teh teu kabaca we. Da asup kana huruf salah sahiji nu genep eta. Nah, huruf idgham teh aya genep nya na teh. Tah nu genep teh huruf idgham ieu kabagi sabaraha bagian? 2. Hiji idgham ma'al gunah. 2 idgham bilal gunah. Naon idgham ma'al gunah? Idgham ma'al gunah naon? Huruf idgham ma'al gunah naon heula artina? Patokanana. Di mana-mana di idghamkeun diasupkeun si nun paeh atawa tanwina teh. Bari make gunah dengung asup kana irung. Huruf idgham ma'al gunah aya sabaraha? Aya genep. Opat. Dikumpulkeun dina lapat naon? Ya nemu. Naon ya nemu teh? Ya, hiji ya, dua nun, tilu mim, opat. Tah di mana-mana nun paeh atawa tanwin mayunan iya. Nun atawa mim atawa wawu salah sahijina opat ieu, maka si nun paeh atawa tanwina teh langsung asupkeun kana iya. Kana nun atawa kana mim atawa kana wawu bari kudu kana irung nyedek gunah ngaranna. Contoh nun mayunan iya, mai cik sok. Mai. Asalna mah man ya. Jadi maya. Non mayunan wau miwaro, minwaro asalna mah. Jadi miw kana irungkeun. Asupkeun sok. Miw kana irung. Nyedak dan seterusnya. Tah nu kadua ieu aya idgham naon? Ari idgham bila gunah memang si nun paeh jeung tanwina teh diasupkeun. Tapi henteu gunah henteu nyedek kana irung.
hurufna aya sabaraha deh pajak idgham bilaguna teh tadi kan opat berarti dua deui naon nu dua deui teh La sareng lam jeung ro jeung ro. nah berarti di mana-mana aya nun paeh atawa tanwin mayunan lam atawa mayunan ro maka si nun paeh jeung tanwin teh asupkeun langsung kana lam atawa kana ro ngeun teu kana irung teu guna contoh tanwin mayunan lam nya tayeudan hudal tuh hudal nya tanwina kabaca teu teu da asup langsung kana naon kana lam kana gunah teu kana irung teu henteu ke hudal beureun kitu kana irung kertas aya deui tanwin mayunan ro sami asupkeun ghafurur rahim aya deui nun paeh mayunan lam pasti dina dua kalimah ieu mah walakilla tuh aya gunahannya henteu ke walakil henteu kitu tulisanan mah walakin la dibaca nama walakilla tuh asup nun paeh teh kana lam contoh nun paeh mayunan ro mir rabbihim henteu min rabbihim gitu eta teh gimana lanjut